Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu Iyai, Bilal mau baca sajak Guru. Guru anjeun pahlawan abdi, anu ngajaran abdi ku pinuh rasa bungah. Kudu make naon abdi ngabalesna? Guru anjeun teu pernah leuseuh ngabingbing abdi. Anjeun kawas pahlawan anu terus nyaangan jalan abdi. Anjeun ajarkeun sadaya elmu pikeun ngahontal cita-cita abdi. Guru, sanajan urang moal papanggih deui, nanging anjeun terus aya di hate abdi. Abdi bakal terus ingat kana nasehat anjeun. Karya Kustian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.